selesaiji musim Tohaga nuwangguna Nana unik ngajanggellek kapal laut ngadet di tengah Paukimanduwarga Kampung Pangaban Kacamatan Batu Jajar Kabupaten Bandung Barat lihatanti dipapasanku sajumlahhin replika kapal perang tepika kapal tradisional sawwatara protet sajarah perairan jeng perpustakaan tembong di eta museum di sama eta Museum tehdiwegan ku Hiji Cafe, anu Kasang tukang Nasitu saguling, kukituna jadi pangjuk juga wisata Anyar di Kabupaten Bandung Barat. Nyaka wisskitu Jenlingan Museum Galeri Bahari Attawa Mugaba anu ngadeg Tohaga di Kampung Pangauban Batu Jajar Kabupaten Bandung Barat. Tiluar eta wangunan anu leganasa hektar di tengah Pamukiman wargate Tembong Semuahing. Na itu wangunan anungandeg teh ngajang gelek badis kapal laut. Di jero Eteta Museum T Euyeb Gusa jumlah miniatur Katut Replika kapal Laut. Timimiiti replika kapal perang tepika sejumlah miniatur kapal tradisional tembong di Etam museum. Lianti kapal laut di Eteta Museum T Euyeeb Gusa jumlahing Poret Serah TNI Angkatan Laut Turta Dokumentmentasi Perairan Indonesia. Adi di lantai 2 Eteta Museum T di Waugan Kurohang Kfe Jeng perpustakaan. Kalawan kasang tukang situ atau bendungan saguling, nu pernah nadi eta lantai dua, wisatawan bisa belake cerakan bari macaan buku. Mangratus-ratus wisatawan tembong di palotret di eta tempat, pangna kitu nalika aya di jero museum, wisatawan bakal ngerasakan kawas ker aya di jero kapal laut. Kasih, untuk siswa-siswa gitu, bagus sekali. Memang di dalam sini ada apa aja? Ini sejarah-sejarah tentang TNI AL, eh, apapun ada di sini. Kalau saya tempatkan di sini ada manfaat yang pertama itu bisa menjadi destinasi wisata, yang kedua bisa menjadi uh, multiplier lah, bagi berkembangnya tujuan yang lain. Saya juga bukannya mungkin merasakan uh, dari musim ini saya tumbuh kuliner-kuliner sepanjang -kuliner citarum ini gitu kan. Eta museum Kebilang Anyar T diwangun jero 2 tahun kulak Saana Purna Wirawan TNIAD Supandi Anutaya Alianti ke Perestap Angkatan Laut Attawa Kaalmanten. Ngliwatan eta jeung lengan museum T dipiharap bisa merehatikan ka para wissatawan turta ngaronjat keun ekonomi warga Sabudena Al Muhammad Gifari Bandung TV.